Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun badaya tebang dangudenya. Sareng sim kuring mengenang beo hayu urang neraskeun hanca dongeng anu katuna dina dinten kamari. Hanca kamari teh nembe dugi kadinya mitranya. Hayu atuh urang sami-sami Bandungan kumaha. Terasna ieu carita wilujeng ngadangukeun brung Kiwari Bagong teh geus meunang nalian. Sukuna dibakutet ku Tamang atuh geus teu walak haya. Geus ayeuna mah wang teruskeun deui moro wayahna maneh Ujo oge omon. Tanggung tak kuduaan tah Bagong teh Pok atuh si Ujo jeung si Omon teh narembahan. Oh ngaparte? Ya mangga parte mangga. Siap lah kene wangsana kuduaan ya. Duh, kumaha jang? Rek sabar hiji teh nembak Bagong teh yo. Oh, urang teruskeun we moro teh yo. Ceuk Pak Haji. Nya mudah-mudahan mah meunang we 2-3 ge cukup Pak Haji. Urang sabeunang-beunang we. Sakumaha mampuna urang. Oh, tenang we tenang. Tenang. Pokona mah bakal babari lah nyusu tapak Bagong mah. Ajan nyamuni dina sayangna oge tang tuwe bakal ngapanggih ku si Plekih mah. Si Plekih teh atuh anjing Pak Haji anu pintar jeung arti lah. Tak kitu Pak RT. Oh hebat tah si Plekih teh nya. Anjing teh kawas nu ngarti. Atuh da dilatih. Mata ngarti oge sabab si Plekih teh dilatih. Jeung deui anjing kuring mah wanian. Pokona mah eta anjing teh moal kasieun lah kumaha we kaos boggana atuh Pak Haji teh atuh. Tak kitu. Alah. Nya eta anjing teh dianti gede teh memang wanian. Garang jeung bayangan. Oh jadi Pak Haji ge waniannya. Tapi ari kumaung kumaha nasieun Pak Haji. Duh. Pak Haji mah moal kasieun. Najan dileuweung panggih jeung maung, moal sieun. Lamun ku badak atau ku orai kumaha? Henteu moal sieun moal. Pak Haji mah eueuh kacaritakeun make sieun najan aya maung, najan aya badak. Keun we tenang lah. Aya maung jeung badak mah mau jadi pikiran jeung Pak Haji mah. Teu Pak Haji mah mau pesta, tinggali dina cangkeng Pak Haji. Geuning janak wes tuh Pak Haji teh. Mawa senjata Pak Haji teh. Ieu pesta teh warisan di si bule lah pokona mah. Keun we urang tembak we mun aya maung teh badak mah. Gampang. Nyari kitu mah Pak Haji. Regreg lah kuring teh nan kade ulah ka nembak Bagong nya. Bagong teh ulah mikir dipaehan untuk moal. Aki mah janten penasaran ieu teh. Nah naon atuh nu dipikasieun ku Pak Haji mah? Deh. Ari aki kasieun kuring mah kur hiji. Hiji we kasieun di dunya teh. Ya sieun ku naon kitu? Sieun ku pamajikan. Janten sieun ku Bu Haji nya. Nya tuh sieun ku Bu Haji mah. Da eta mun geus amok teh wah. Maka tulungan atuh. Eta we lamun geus ngawak-wak. Ceuli kuring teh asa rawing. Jeung lamun geus sakalina ngamuk wah. Sagala diacak-acak malahan mah kungsi. Manuk Pak Haji nepikeun ka dikalaburkeun. Dikencarkeun. Keban cilaka mata karugikeun makanya teh meunang ngurus. Udah. Mata aduh. Tawani lah ke Bu Haji mah. Jeung deui sakali baeudna teh wah cilaka we. Nya cilaka kumaha kitu Pak Haji? Aki mah jadi penasaran. Pokona mah lamun geus dibaeudan ku Bu Haji, wah pokona mah hese rek cageurna teh. Pokona mah cicing di imah teh asa nu gelis. Cuang cieung asa cicing di kuburan. Tara cager gancang-gancang teh lamun geus diolo. Lamun geus dibere, dibere duit tak kitu kakara bageur eta teh. Pokona mah hese lah. Janten kitu ku tantenya.
Hayo ayeuna mah uang teraskeun deui teh. Hayo urang asruk we kalau ditu tuh. Sok Pak Haji eta si Pleki teh sina neangan deui Bagong. Ceuk Pak RT ngajakan deui neruskeun lambah, pikeun neruskeun deui moro. Mangga. Hei, Pleki. Hayo sok si euy. Sok teangan Bagong euy, teangan. Ceuk Pak Haji nitah ka si Pleki pikeun mingpin sabubuhan anjing. Geus kitu mah monoro teh diteruskeun deui bae. Ayeuna urang tunda heula ngeunaan eta rombongan Pak RT anu neruskeun moro. Ayeuna mah urang kocapkeun rombongan Mbah Daroji barang asup ka jero leuweung sarua manehna ge ngasruk nutur anjing neneangan sayang Bagong. Nya hayu we urang terus ulah putus asa, mudah-mudahan we kapanggih ta Bagong teh. Lalu alus lamun manggihan sayang nannya. Ngan bae sakililana teh urang can manggih tanda-tanda ya Bagong ye. Abah mah geus capek ye teh. Urang reureuh heula ceuk Mbah Daroji ngajakan reureuh sabab manehna teh geus karasa capek. Lembang nutur anjing sok sapeung ngalulumpatan. Tapi can manggihan laratan eta Bagong. Nya Mbah, saya nama urang reureuh heula. Kaman atuh Bagong teh nya? Deueuh hiji acan ieu teh ya. Kalah kacapean we lah. Tuh aya catang ka itu belah ditu tuh. Ayeuna urang ngaso heula we ye. Muhun mangga. Hei batur. Ayo urang reureuh heula we lah. Urang ngaso heula ye di ditu tuh. Atuh warga lemur anu sejenna manehna teh satuju. Mangga Jang, siap. Ya, mangga Jang. Atuh geus kitu mah geuk dariuk. Dina catang kai. Abah mah mani ya capek pisan, ieu ti koroh mani tuhureun. Cikan mana cai nginum Jang? Ceuk Mbah Daroji nanyakeun cai nginum. Tah ieu Bah. Sok gara inum caina Bah. Ngarah teu tuhureun teh nya tuh. Cek si Aji mari ngasongkeun wadah cai. Cai teh di wadahan dina lodong gap atuh di tampanan. Geus kitu mah diinum mani ngalekik. Geunah ayeuna mah geus teu hanaang. Ku siwel geus kitu mah ngaluarkeun bako terus dirinting ku Mbah Daroji teh penenuh diseungeut. Dikanyat bangun anu nikmat nakar nepikeun ka kempot bae. Capkeun nya Bah, reureuh heula lah. Tah timbalna Bah, geura tuang lah. Pilih lapar. Ya kadeukeun Jang. Ayeuna mah urang reureuh heula we, urang dalahan heula ye. Udah ngumpulkeun tanaga. Ceuk Mbah Daroji ngajakan ka nu sejen. Atuh ari geus dikitukeun mah nu sejen gasarua. Bukap kana inuman nu di wadahan dina lodong. Bari murak timbal anu geus dibekal. Geus beres dalahar, terus we ting kelepus udud bangun anu nikmat. Bari nuuskeun gesang. Bari reureuh sararea teh waleh bari ngobrol bae. Ari nu jadi bahan obrolan, Iwati ngobrolkeun ngeunaan Bagong anu keur diborona nu nepi ka kiwari can aya laratanana. Pok atuh salah saurang warga lembur anu ngaran Jang Uja manehna teh cacarita. Kumaha Bah? Nahan nepi ka ayeuna can aya laratanana Bagong teh Bah. Alah, meureun lain di rebah dieu bae teh. Eta sayang Bagong teh. Nya duka teuing atuh Jang Uja. Nya meureun lain rebah dieu nya. Sabab can kapanggih nepikeun ka kiwari. Tapi sapira aku kapan cek icih mah Bagong teh cenaya kana 10 sikina sugan we tuh beunang salah sahijina ye. Nya Bah, pokona kudu beunang lah kabeh. Mun bisa mah ngarah katewak tah. Bagong teh najan hiji ge keun nungtutan lah. Mun geus beunang diterewakan mah ngarah teu ngaranjah ka pilemuran. Ceuk Jang Acim mairan caritaan.
nama buktikan we. Tangtu we mun geus kapanggih sayangna mah bisa kanyahoan. Eta Bagong teh loba jeung henteu na. Pasti we sugan we ngagorombol. Ceuk Bah Daroji. Nyabalah. Ayo tuh. Nah anjing teh terumpatan bah. Tuh lompat ke lebah itu tuh. Wah papanggihan ya. Ceuk si Acim atuh nuduhkeun. Sama ketingali anjing teh kawas anu lompatan. Ketingali ngagogogan. Jangan ngayuang tuturkan ya. Tuh. Ngagogogan kalabadi tuh. Bener we. Sabubuhan anjing teh nu dibawa. Lompatan ka lebah kulon. Cekuk ngagogog teu eureun. Kawas wangihan hiji hal. Ya bangga bah. Ayo wae orang susul we tuh. Buah menakan Bagong ya. Bertak atuh Bah Daroji jeung kitu deui anu sejen. Ti bubur anjat ngudag ka mana anjing eta lumpat. Barang dituturkeun tetela anjing teh muru ka hiji tegalan. Nu aya di tengah leuweung katingali anjing teh. Barang tepi ka hiji tegalan mah tinggal randeg aleureun. Kawas teu wani ngadeukeutan atawa suka eta tegalan. Kur cicing we di sisi ari terus ngagogogan. Kalau bah ditu tuh kasih si tegalan geningan. Ayo orang pariksa euy. Barang terepi kasih si tegalan. Sararea tengah ranjung kaget. Sama bisa katempo di tengah-tengah tegalan teh. Bah Bagong anu keur ngarumpul we aya kana 30 siki mah. Keur ngariung teh ingker naon eta Bagong teh. Barang ngadenge aya suara anjing anu ngagogog. Eta bubuhan Bagong teh nu jumlahna sakitu loba ting raringeuh katingali surat parohna mencrong bangun anu amekeun. Da eta we Bagong anu panggedena kawas anu marentah mere isyarat ka baturna atuh sabubuhan Bagong teh meh bareng muru ka eta anjing. Ting salagrok. Bah Daroji jeung baturna teh kageteun pacampur jeung reuas ningali Bagong anu sakitu lobana. Sokomo kawas ting suruntul rek muru ka lebah sisi tegalan. Di dieu geuning Bagong teh meni loba kitu tuh. Di dieu bakeun ngarumpul. Aduh bah. Bagong bah. Loba pisan bah aduh. Bagong teh meni loba kitu. Aku mah doa ieu loba kieu ya. Tuh. Kawas anu rek dia ya. Ceuk warga numur atuh sejena. Mundur bahaya mundur. Hayu urang singgahan sisi tegalan euy. Kade. Ceuk Bah Daroji. Manehna melang. Sabab sabubuhan Bagong teh ting suruntul ka lebah sisi tegalan. Atuh Bah Daroji jeung sapara kanca kiwari mah geus sedang ngajauhan ukur anjing we anu aya 5 na. Masih cicing di sisi tegalan bari teu eureun ngagogogan eta sabubuhan Bagong anu ngaburudul. Puguh we atuh barang tepi eta Bagong teh ting geus narajang ka anjing anu 5. Puguh we atuh anjing teh kawalahan diterajang ku Bagong anu jumlahna leuwih loba aya kana 10 na. Digentak anjing teh cungjeleng jingkahan panarajang bari sakapeung rek males ngegeh. Eta anjing teh dirembug ku dua Bagong. Ketingali anjing nu pangleutikna mah geus ripuh, geus sababaraha kali beunang kasururuk ku eta Bagong. Awakna teh geus baloboran ku getih. Kasahabat ku sihungna anu seukeut, gaik anjing teh gagaikan, bari ngarasakeun nyeri. Bari terus manehna teh luncat rek ngajeleng rek lumpat. Tapi Bagong kawas teu mere kasempetan pikeun ngejahat. Terus we nyururuk. Serenteng suruntul. Anjing anu geus lumpat kararampeolan teh disururuk. Hiuk jebrod, kiabras sihung Bagong jorocos kana beuheung. Eta anjing buguh we atuh mani nyerieun. Gaik anjing teh gagaikan
Terus Bagong nu saurang deui nyorocos. Si Hungna teh beunang kana beuteung eta anjing geabreus. Nepikeun ka budak badi beuteungna teh. Gebru. Eta anjing numpang leutikna teh geus namru teu walak kaya. Kusek paeh. Puguh we atuh anjing nu opat teh manehna teh dewaseun sabaturna geus aja binasa ku eta sabubuhan Bagong. Tapi rek lumpat teu bisa sabab geus dikepung ku eta Bagong. Kapaksa atuh kudu nyanghareupan Bagong anu sakitu lobana. Satekah pola eta anjing nu opat teh sanajan diraponan tetep mertahankeun dirina. Tapi ari ku kalilahan mah eta anjing nu opat teh kawalahan oge. Tinggal lebru nuntutan paraeh geus hasil disuruduk ku eta Bagong. Bahdaroji sabada kanca nu nyaksian ti kaanggangan bati colohok we nempo anjing nu 5 geus ajal binasa. Eta Bagong sanggeus ningali musuhna paraeh. Terus ayeuna mah mencrong ka lebah Bahdaroji anu katingali sanajan ti kaanggangan ting saragrok. Puguh we atuh Bahdaroji surti. Eta sebubuhan Bagong teh rek nyampeurkeun ka maranehanana. Alah, bahaya euy, eta Bagong teh. Edan, anjing urang geus paraeh tuh. Hayo lumpat, hayo lumpat. Sawerek kadeukeutan ka dieu yeuh. Rek muru ka urang. Alanya bah. Teh si kurang ajar teh aduh. Geus wayahan anjing. Aduh, hayo lumpat. Hayo lumpat euy bahaya. Lumpat euy, lumpat. Bertak atuh saradet lompatan. Teu sirikna mah paheula-heula. Ngejat ngajauhan. Bener we eta Bagong teh ngudag ting suruntul. Bahdaroji saparakan cakapak sakuduna keur tanaga. Sangkat ulah nepikeun ka udag ku eta Bagong. Katingali salah saurang warga lembur labuh. Tika rijet kedebut. Eta nu labuh teh tajalian di Mang Udin. Aduh, tulungan emang ieu kumaha, aduh, tulungan itu Bagong ngadeuketan ieu, alah, suku teh bat teh karijat kieu, aduh. Ih, kalah labuh atuh Mang, hayu, cangkat ih, hayu kabur. Alah, tulungan atuh Mang ujang, tulungan ieu, suku Mang teh karijat. Bat karit sagara rupa tuh. Tuh eta si Hacim ngapaksa ngeureunkeun heula lompatna. Nurungan Mang Udin anu ti karijat. Geus kitu mah Mang Udin teh dicengkatkeun. Aduh, alah ujang suku Mang mari nyariki, aduh. Kumaha Mang teh geus bisa lumpat ieu teh. Hayu Mang, paksakeun lumpat yeuh. Daripada disuruh ku Bagong ya bahaya ya bahaya. Kapaksa Mang Udin teh kudu neruskeun deui lompatna. Sawa Bagong teh geus katingali rek ngadeuketan. Ningali kitu si Acim manehna gancang sadar. Tugas kitu mah tumbak anu dicekahna teh di lempai ke ngabelesat rek numbak ka eta Bagong. Belesa. Tumbak geus dialungkeun. Nu dijojo tajalan ti dada eta Bagong. Tapi Bagong teh ngarti gancang manehna teh ngerem lompatna bari malikeun awakna. Plos atuh nyinggahan eta tumbak. Tumbak teh ukure nyipat we kana punukna. Tapi teu matak tatuparana. Atuh ningali kitu mah si Acim terus we lumpat di satengah ngagugusur ka Mang Udin. Alah bahaya ih, Mang. Hayu lumpat hayu lumpat. Hayu lumpat. Alah kumaha tuh Mang ieu? Aduh. Alah ya suku nyari keneh. Hayu lumpat. Kapaksa teruskeun dilumpat. Berkah salamet teu beunang ka udag eta Bagong. Kitu deui Bahdaroji jeung nu sejen. Maranehanana geus bisa ngaloloskeun diri ngajauhan kana udagan Bagong. Jeung deui eta Bagong teh berkah teu terus ngudag. Geus ngarasa aman mah tina udagan eta Bagong. Bahdaroji sapara kanca teh rada regreg. Geus jauh meureunnya.
Bagong teh geus tinggal udag teh. Alah, kumaha jang? Nah, masih kena ngudag ya. Ceuk Bahdaro jitu manya ka si Acim. Henteu bah. Geus ngudag jigana mah. Aduh alayeung. Nya bah. Nget aya ya bah ya tuh. Buat diudag di ku Bagong. Untung we lah. Teu ngudag. Kani mah loba. Nya geus ayo ayeuna mah wang leumpang deui we. Urang sagancang ninggalkeun dia tempat. Urang keluar ti leuweung. Bahaya ye. Bagong teteh loba. Nya ayo ah. Nya ayo da manusia ayo tinggalkeun dia tempat yo. Lah bahaya nih Bagong loba lah. Lain mantrak-mantrakeun Bagong loba mah nah cilaka. Atuh teh kacaturkeun di jalan. Rombongan Bahdaroji teh geus tepi ka sisi leuweung. Aya anu anji kira-kira geus tunggang gunung. Barang anjog ka tempat urut tadi ini. Pasangrok jeung rombongan Pak RT katingali surak amal-amalan sabab geus hasil jeung halak Bagong di papanggul we eta Bagong teh geus meunang nalian lobana teh aya 3 na katingali Bagong teh mani gede tapi tilu teh aya hiji anu leutik kawas nama anak-anak keneh eta Bagong teh dipapanggul we ku Aki Nyai. Atuh Bahdaroji nu ningali eta kaayaan cacarita. Aya ngomongan Pak RT geuning. Geus hasil beureun nya. Nya bah. Kaosna rombongan Pak RT mah geus hasil. Hayu urang sampeurkeun. Hayu urang sampeurkeun ye. Barang disampeurkeun puguh we atuh Pak RT teh bungaheun. Sabab rombongan Bahdaroji aya mulang dan bae matak aneh. Sabaraha cenah. Teu hasil teu kawas manehanana jeung rombonganana. Nu geus hasil jang kalak Bagong. Abah geuning kumaha bah hasil da Bagong teh ye? Ceuk Pak RT. Boro-boro hasil teh jang RT. Nu aya mah hampir cilaka ye abah mah ye. Untung we Serarea bisa ngaloskeun diri, bisa lompat. Aya nanya naon gitu bah. Nah aya maung gitu. Nah teh kapangi Bagong. Salin maung jang. Pugu abah teh mangihan Bagong. Nyalin tewak we atuh mangihan mah lain gara jaring ya. Boro-boro di jaring malahan mah. Anjing anu 5 teh nepikeun ka beak pararaeh. Sabab Bagong teh lain hiji. Teteh lah aya loba aya 10 na. Untung we bisa ngaloskeun diri. Kitu ku tante nya. Di mana eta lebahna Bagong nu loba aya 10 na teh? Aya teh di hiji tegalan, weh di tengah leuweung. Jadi maneh Bahdaroji. Teu menang Bagong. Kalah ka diudag Bagong. Nah, tubet bisa kitu. Ari Kang Nyai, puguh ieu mah Bagong na loba. Di belah ditu mah aya kana 10 na. Kawan anjing nu 5 ge nepikeun ka beak. Pararaeh. Tah kitu geuning. Jang RT. Cenah belah ditu berarti. Sayangna Bagong teh. Jadi kitunya. Kumaha tuh? Kan bae ari geus apa mas sayangna urang ngombrot deui ya. Kan bae kesalahan mah. Kuring mah menang 3 ya tuh. Ketika itu si Bapanggul. Aduh. Kumaha ieu teh? Kumaha aya moro teu bebeunangan? Eleh kudu guru pahaji atuh. Tuh menang 3. Kamana ai anjing? Ceuk Haji Bandi penasaran sama ketinggali. Rombongan Bahdaroji mah kawas lengoh jeung teu ketinggali mau anjing. Puguh ge teh Pak Haji. Kuring mah teu hasil. Malahan mah hampir-hampir we cilaka. Sabab diudag ku Bagong. Aduh, moro Bagong kalah ka diudag Bagong. Kumaha ieu teh? Kumaha? Anu moro Bagong kalah ka diboro ku Bagong.
Kemanti balik kita terebes berebes. Cara Pak Haji atuh jeung Pak RT gitu di nuliana. Si atuh jeung galak Bagong malah menang 3 ya. Ih, kami ngelain teu usaha. Da cacak-cacak mun hiji 2 mah mun Bagong teh bisa dicangkalak. Tapi ieu mah loba. Manggihan sabumbuhan Bagong aya 10na di tengah tegalan. Aduh gitu kita teh. Aduh, berarti sayang kumaha teh. Jadi kemana ya anjing? Ih, pugu anjing teh paeh. Beak kue teh Bagong malahan mah untung we. Kami sadari teh bisa lumpat Pak Haji. Lamun cacak-cacak teh bisa ngoloskeun diri. Aku we bakal disuruh ku Bagong. Ceuk padahal jeung ngajelaskeun. Tu Pak Haji banding ungut-ungutan. Alah. Hanya kalau tu salah posisinya. Lamun cacak-cacak Pak Haji anu bareng jeung bahan loji tang tu we moal misluk sanajan Bagong naya 10 ku si Pleki mah pasti bakal dibaban. Bakal dicakala kabeh. Masieun si Pleki mah najan Bagong 60-an oge. Hanya kalau tunya Pak Haji teh sarangan jeung Pak RT. Geus we atuh ayeuna mah urang mulang we saheulanan ya. Kan we ngobrolna di lembur. Kayan teh geus sore teh hade ya cicing di sisi leuweung bisa aya kitu kieu. Hayo aya nomor marulangkeun ngobrol mangke di ditu ya. Urang teruskeun deui bah. Ceuh Pak RT. Ngajakan mulang bae ka lembur. Ya hayo aya mah urang mulang bae. Keun we urang badami geus aya di lembur. Ku nyahoan eta Bagong aya di tegalan teh. Nyimang saurang pasti bakal babari. Lah ngobrol eta Bagong nya ayo aya urang mulang ngelayah. Teu geus kitu mah bring bae sadaya teh manulang bae ka lembur. Saheulaanan mah bari hasil bawa Bagong anu 3. Mitra waktos na parantos teh ka pandinya. Sagala urang tuna jajara carita dugi ka dieu. Urang teraskeun dina seri anu salajengna. Mangnuhunkeun dina sadaya perhatosanana nya. Hapunten tina sagala kakirangan tangtos seur lepat tangtos seur kirang. Tapi malah bandara jantan hiburan bae mitra. Atuh mangnuhunkeun kabaraya di mana aya nu parantos selai komen oge tos parantos nyukrem mitranya. Atuh mang saheulaanan mah undur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jak